من أنا من أنا من أنا Oh betahin si Mondo zaman internet zaman satelit masih kena jelemang aja ambil di pondok pesantren kita tidak bisa lametkan ku Allah jihi namun lain tidak bisa lametkan ku Allah Masya Allah. Nah, dek diselamatkan kukus ya Allah mah. Wanien nyana ninggalkan lembur, wanien ninggalkan keluarga, wanien ninggalkan babaturan jeung handa tolan, nyana cicing di pondok pesantren ngaji. Masya Allah, eta teh keur diridohkeun kukus ya Allah. Lamun urang macaan tina perjalanan para wali-wali Allah jelema di pondok pesantren teu diridoh. Jelema nu sagede kieu apakah teu mampu di pabrik ge mampuheun apakah teu mampu nyana ulin jeung batur ge mampuheun lantaran ngora aya di nyana duit ala kadar mah boga pergaulan ge bisa tapi dek disalametkeun ku Allah ulah betah sabulan dua bulan sataun dua tahun teu karasa horeng dek disolehkeun ku Gusti Allah mentek daek pesantren teh geus untung indungna untung bapakna sebab beukeur memperjuangkeun agama sabili dekacampuran kunaon pokona mah lamun bapakna maot cukup eta nya ganjaran pesantrenkeun anak bae jang mawa nyana ka sore.